Rusuh, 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 rusuh. Naon? Itu bocil bener-bener aing keur ngalamun. Teh kunaon sih pian lompatan? Nyawa teh naon sih? Bobo kaseureut kamarang. Wah. Bobo. Gocil-gocil FF malu ya. Oi. Oh, bener euy, marabok ya. Aya pencetan euy, bener beres ya. Duh. Nahan euy. Aduh. Tah, kitu bitis ongkoy. Nahan euy. Ya kalau mau FF apa Mobile Legend ya? FF. Eh, Mang Komeng ulin jeung budak leutik mah hidang-hidang atuh. Oh, Mang Komeng nungguan mau mana tuh datang-datang orang ini di parancetan mah nahan euy tas digawe capek teh. Duh, aing mah. Tuh, coba. Atoh kan. Parancetan man budak ya. Aduh. Aduh, naon ya. Oh. Eh. Oh. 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 Duh, ya udah heula ya leleson. Manuk kuat teh eueuh sieun-sieun aing kuat ieu kuat serak-serak. Bolitak nganakolan awi angger we teu mantog-mantog. Keur naon? Ah. Bocil. Keur naon meh dieu? Keur naon? Urang keur jaga manuk yo, kuat dikalabur-kabur ayeuna mah keur diuk we eta mah leleson yo, mogok, kuat serak-serak. Mending sorangan emang Komeng, emang pemajikan anak ka mana? Tandur jaba rambeteun di sawah. Waduh barala eueuh nu ngagawean. Ayeuna tandur heula. Urang ngabagian jaga manuk ya ayeuna mah yo. Di mana mabuk lur? Manuk datang deui wae tuh. Wah. Wah. Ya. Urang mana dijaga di dieu ya urang tahu di tanggal cau poe sarieun manuk tuh kuat eueuh ka sieunna eueuh ka erana. Atuh. Oh. Ieu mah manuk teh dioyah-oyah teh teu haribar geuning. Buah kudu dibae dog ieu mah. Bae dog ieu mah ya, kudu makan ya. Mangkat-mangkat manuk teh sugan teu beunang. Aduh. Aduh, aduh. Aduh. Kunaon Mang Komeng, kunaon? Kasurupan aing aduh. Kasurupanan Mang Komeng. Iya mau bodas aduh. Hayang dog dog aduh. Eh, kedeung Mang Komeng tungguan heula urang da jawab heula nya. Oh, aduh. Aduh. Aku kasurupan ngomong aneh. Aduh. Aduh. Calangap, calangap Mang Komeng, calangap. Ah. Siapa berendok naon ieu? Ieu mah endog buruk. Aing hayang nage endog asak. Kuat bau anjir jir. Biar aku kasurupan ngomong. Batur mah kasurupan mah kelenger atuh. Yang geus we kurang dibere endog buruk. Jeng. Anu di kalerna anu di kidulna. Arasup kabeh. Abrah. Tiarap Wiro, tiarap. Kasurupan bae nangkub. Ih, goblok pian. Tok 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 tok. Cager-cager pian, mana dogna yeuh? Iya, Pak, iya, Pak. Cager-cager. Oh. Oh, salah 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 salah. Salah. Mana ya? Bisa. Endog buruk di wae berekeun ka aing. Cager sia dibere endog buruk mah geuning. Sia teu keluar-keluar kuat hese ngundang wae. Ketir. Duh, mantepnya. Weh, alah. Gerang sia, Meng. Ya, iya keur ngalaan obat, Mang. Ieu, nah tanggal naon? Ieu teh arana balakat kida. Diseungit ini, Meng. Ah nyaho. Lagi oban kakadek. Pokoknya buborokan lah. Kencing manis digodog bisa obat dalam. Ieu teh. Nyaho nu kudu anu alami. Segala obat ieu, obat jero. Asli nama. Obat kakadek mah nya. Nyaho. Naon ngaranna teh? Balakacida. Teuing aya di Indonesia kena bahasa naon kos kieu. Balakacida. Balakacida. Kacida gitu. Eh, balakacida. Pada sebut balana mah rungkun meureun, Meng. Oh, beda rungkunan kos kieu tempat tapi mujarab mang jeung keur obat-obat ieu mah dalam mah jeung borok-borok ieu model kakadek atau katajong labuh gitu. Urang masuk di gayeman berarti mah. Emang teu pahit. Nya pahit nya cuman kan ubar mah eueuh nu manis mang. Nu manis mah jangji. Oh, jangji doang. Heeh. Di jangji manis itu. Tipu malu lo we, Meng. Tipu malu lo. Oh, siapa mah jangji pan anu manis mah. Cuma percintaan wae jangna teh. Tuh, kuat manis bau mang sengit. Eh digodog bisa teh, Meng. Godog bisa mang obat jero ieu teh obat dalam. Lagi kencing manis. Tapi aya luka di dalam mah teu nyaho mang, luka hati mah henteu bisa diubari amun kuduna diubaran ge ku cinta deui. Eta mah tuh putus cinta eta mah. Ay, ayo obat jero mah model seperti paru-paru, urang minuman rutin ya. Seperti jantung, ya obat alami ya, obat jero, obat dalam jeung obat kakadek itu luar gitu. Jadi loba ieu nya. Arananya urang Sunda mah. Nya loba orang Sunda mah naon nu eueuh. Aduh, euy. Duh, punten ah. Nah, Meng. Aya eta non aya imahna si Tit aya wah. Oh, aya ngan ayeuna mah geus peuting ayeuna mah. Aduh, urang aya keperluan nih rek ulin euy geus lila tuh ulin-ulin. Ya iya, deukeul lah ya. Arek ieu meureun arek nganjang meureun. Heeh nya. Ada kabeh ge geura tuh teu ngarti wae mah. Nya ayeuna mah geus wayahna baralik nganjang mah. Peuting ge tengah peuting. Heeh. Tadi beda we ka Randa. Eh nya randa eta ieu mah. Angger wajib lapor 24 jam mah gitu mah. Nya heuh. Aduh. Dia nungguan wae si awena itu mang. Ma, Nyogok wae gitu rokok aja. Lamun rokok mah Heeh. nya sigana bisa jalan tukang. Heeh. Aya rokokan mah. Aya rokok mah. Tong gandeng-gandeng mah. Wah, tenang wae, nu penting mah aman urang mang. Ah, gitu. Oh, nah urang wan rada aya rada panik gitu ya gitu mah. Nya, naon ge aya aya pilih Cina mah pasti lancar wae. Ya kan wan ya. Ih, tapi entong. Iya ya, aing mah henteu menta ieu henteu ya. Udah, tenang wae. Soalnya ieu jelema na ngawae awas na. Ayo atuh rek amang mumpung keur sepi cenah gitu. Janjian meureun nya. Ya heuh. Ente nanya heula imah nangan kode urang di mana gitu. Apa ya? Ayo ronda amang ke ronda. Oh, bagian ngaronda ieu sawarena mah keur ieu. Kuriling. Bagian ini jaga pos enak mah. Saya mah banyak kan sugan. Nya, ucing-ucingan lah jeung barudak. Oh, siap. Budak ngaler milu ngidul maneh. Ayo kudu informasi Oh. aja mah. Ya lamun ditanya mah bejakeun dulu urang lah gitu. Oh, siap. Eh, ngeri emang ah. Eh, yo nya kade nya. Oh, Amprok siap. jeung budak, pokokna ucing-ucingan jeung barudak nu ngontrol. Goblok. Kayak gini geus peuting jam 2. Tuh aing nggak isukan mun ngerakeun pan keluar nang teh meureun. Tuh aing anas marokong diberekeun ku aing. Lagu bener ah. Ronda. Balik ah.